Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadayana tepang deui seung simkuring Kang Rahmat. Dina pidangan Karanjang Kang Rahmat nganjang. Karanjang edisi ayeuna edisi anu wah luar biasa pamirsa. Margi simkuring silaturahim atanapi nganjang. Ka wargi simkuring malahan nya anu wah lami gitu nya mun ayeuna lagi penak. Salah sawios inohong dina bidang seni di Bandung Selatan khususna anjeunna anu rada khususna di dina widang nyanyi lagu pop Sunda nyaeta tutus teu birek deui Mang Wawan Herna. Sampurasun Mang Wawan. Rampes. Aduh, damang Mang Wawan. Alhamdulillah saik lah. Alhamdulillah. Mang Wawan sateacan hapunten ya waktosna diwagel. Mangga. Kadorong ku kepanasaran sareng hoyong etang-etang ieu malah obrolan anu janten dokumentasi pangintennya wirhing aya salah sawios inohong seni di Bandung Selatan khususna di Kecamatan Cimaung anu lebih khususna di dina widang nyanyi atanapi cipta lagu. Mang Wawan urang kawitan Mangga. nu kahiji Mang Wawan ti kawit iraha ya ngeureuy kana widang seni. Terus nah pas ngawitan ancruk memang langsung kana ngeureuy nyanyi lagu atanapi henteu gitu mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panginten perantos dimeningakeun sim abdi pun Wawan Herna. Panginten urang langsung bae kana pertarosan. Pertarosan anu kahiji panginten ti kawit iraha. Karasan panginten upami emut ieu mah gitu. Upami telepat. Upami telepat mah nalika si Cika usia atanapi yuswana 10 tahunan. 10 tahunan. Ayeuna panginten tas 30 tahun. Panginten 20 tahun. 20 tahun kapangker. 20 tahun kapangker. Teras panginten ari eta mah dina seni mah panginten teu kenat. Sok sanaos panginten teu disebat seniman mah asa kirang payus. Mun panginten eta mah mung kutuna atanapi naon nanya dina seni panginten. Gitu. Kaduana pami nyanggi lagu mah panginten teu acan puluhan lah, acan puluhan tahun panginten nembe aya 8 tahunan mah aya. 8 tahunan mah aya. Janten naon diajar maksudna. Diajar ari saya mah teu. Mun karasan panginten upami seueur teh mah pami aya teh mah anu nganggo asa mingah. Gitu. Alhamdulillah. Kitu panginten karasan anu kahiji kadua nama. Anu salajengna Mang Wawan. Di antawis lagu-lagu anu disangi ku Mang Wawan ieu di tos ditembangkeunana atanapi dikawihkeunna ku saha wae Mang Wawan mangga disebatkeun. Di antawisna pangintennya ku pangarsa Bapak Haji Doli Mansur. Wis alhamdulillah. Teras panginten ku Agus Caleuy. Teras oge di antawisna ku Neng hilap deui lah da judulna teh Lotek. Hilap deui panginten aya lah pasti bakal aya nu ngangkeun eta lagu. Teras panginten ku anu dikenal nama panginten panggilan nama ku CH. Lagu naon punten langsung kan mun CH. Upami CH mah anu ngawitan mah gara-gara SMS paminta mah nganu ngawitan di anggo ku CH. Nah, terus panginten da seueur da hampir dahan nalika menuju ngalbum kene, VCD kene gitu nya. Ka rada kapangker mah gitu. VCD janten di albumkeun sane single gitu maksudna. Ku CH panginten di antawisna pami eta lagu dina album eta teh panginten nu sanesna mah mung 3 atanapi 2an nu sanesna mah siseueurna mah ku Mang Wawan mah gitu lah. Anu nyanyi eta lagu dina album anu digarap ku CH nalika harita. Panginten teras deui ku Cep Abil Jatnika panginten. Ku Cep Abil
anu ayeuna panginten nuju hit lah. Nuju hit kumargi panginten eta mah gaduh pupuhu gaduh naon gaduh tuturus anu teus teu birek deui panginten di kulawargina diantawisna panginten Kang Haji Yayan Jatnika janten Ramana janten Cep Abil mah panginten upami pas muncul teh mah ayeuna payu sareng wajar panginten nah karasan panginten nganggo lagu Sim Abdi gitu di antawisna judulna teh Mang Wan judulna di antawis anu kahiji ti payun teh nyana Cinta Duaan Cinta Duaan di eta tayang dina channel pun anak panginten di DND Musik Project mohon. Terus anu kadua Cinta Duaan Ngiwat Rasa ohnya Ngiwat Rasa tos Ngiwat Rasa teh panginten aya deui kamari teh Harendong anu eta lagu teh tos ku sababaraha talent di antawisna ku Salira ku Salira di antawisna panginten ku Kang Iing Kurnia terus ku Pak Haji Dodi Mansur terus ku Kang Rahmat panginten anu ayeuna ku Cep Abil Jatnika panginten di sana tapi da eta mah naon Rizky sewang-sewang lah katanya itu panginten eta di antawisna upami di tetek mah upami asa hilap deui kadang-kadang upami di piwarang kuno sanes panginten cik anu ieu punten anu lagu nanti beakeun terus maenyot mah di antawisna panginten artis anu talana teh maenyot judul laguna teh beakeun taya punten urang sakedik ngarada dibahas nu lagu beakeun ieu nah judul lagu beakeun ieu teh panginten eta teh karasan dah teu naon istilahna mah teu kunyalira panginten eta lagu teh gaduh inspirasi teu nu sanes kadang-kadang paminu sanes ngahariring ku Mang Wawan teh sok dicatet dina cepil urang jantenkeun lagu gitu urang jantenkeun lagu kaduana upami nyanak dulu beakeun teh kumargi kan ngaraos renah diri mohon panu sanes matos maruncu teh artis lagu gue asa seepun kun sanes bade ngadamel lagu naon deui gitu kumargi cinta tos seepun urang judulana we beakeun karasan panginten dina waktu sarita eta lagu beakeun teh nya lumayan lah seueur anu resepna gitu. Itu panginten jawabna. Tah ayeuna neme Narosdi disabudeureun nyanyi lagu kitu nya. Mohon. Awalna naha Mang Wawan jol aya kahoyong nyanyi lagu. Nu kadua aya masalah nyalira atau napi Indonesia nama masalah tersendiri gitu. Anu kaalaman nalika ngadamel lirik hiji lagu teh kumaha teh? Mohon. Panginten upami kailhaman hoyong diajar ngadamel lagu teh. Karasan panginten kan pun anak arranger. Mohon. Arranger kaduana panginten gaduh studio rekaman nyalira. Janten diantawis anu lebet rekaman. Aya anu nyanak lagu nyalira ti bumbina. Aya anu hoyong disayogikeun sareng laguna. Gitu. Tah. Janten aya ilham panginten kitu nya lah disebat ilham teu sawios. Hoyong gaduh kareteg hoyong tiasa ngadamel atanapi nyanggi lagu nyalira. Gitu. Da ayu pamit tinu sanes mah panginten tinu sae, panginten asa kumaha gitu nya. Pami meser teh mah panginten kumaha gitu kedah aya da naon biayana gitu. Tah, mami ti harita panginten namanya diajar nyanyi lagu gitu. Pas aya karesan salah sawios artis atanapi talent anu karesan hoyong sareng sagala rupina ti pihak studio. Gitu. Karesan ngahiji sareng pun anak dibikinkeun laguna panginten tah ngawitan harita aya we kita seueur mah teu kitu nya. Aya panginten sabaraha talent sabaraha artis anu sami hoyong di pangdamalkeun laguna gitu sareng lagu-laguna gitu. Eta diantawis nama panginten. Cing dina tadi anu kadua perkawis ngalaman misalnya nya masalah atau misalkan rada sasalah gitu tah dina ngaropeah hiji lagu cing. Mohon.
upami karaos kumawawan mah panginten upami kuno sanes mah panginten kuno antos biasa gitu nya. Eta henteu janten kendala, henteu janten masalah pangintennya upami nyanggi lagu teh. Ai karaos kumawawan mah panginten janten lagu mah henteu tiasa hoyong disae-sae. Mohon. Soalnya kieu upami urang misalkan ieu lagu teh kadang-kadang kan aya terinspirasi ti nu sanes. Nu sanes dikupingkeun teh duh ieu lagu asa raoseun pisan. Aya karetek hoyong ngadamel lagu anu naon jenisna gitu nya. Jenisna atau konsepna sapertos kitu. Hege urang teh nurutan sesah. Sesah eta teh kumaha naon. Panginten kadang-kadang upami kabitaan teh mah kabitaan eta mah gitu nya. Kabitaan kaduana ai naon nyanggi lagu mah tiasa disebatkeun enteng banget. Naon disebutkeun enteng na ai enteng na teh panginten henteu papanasan, henteu angkat jungjung lah kitu nya. Rada enteng we kitu. Mun rada sesahna teh upami nyanggi lagu teh kadang-kadang pan sok ngarokok. Rokok teh seep 3 bungkus, lagu neme kengeng 2 padak. Gitu. Soalnya naon kadang-kadang upami mangdamalkeun aya anu misalkan salah sawios artis anu tos moyan lah janten urang teh asa janten beban gitu janten beban teh kumargi tina rumpaka sareng naon teh istilahna lagam eta lagu teh terus sesuai sareng anu disebatkeun tadi pengen anu terus terkenal teh artis terkenal kedah kumaha nyanggina eta rumpakana kana rumpakana eta kedah kumaha panginten eta janten beban oge lah janten beban janten kendala upami disebatkeun teu tiasa instan dia mah kadah memakan waktos 2-3 dinten ataupun 2-3 mingguan lah gitu nembe panginten eta ge raosan matos ngaraos sae kadang-kadang upami diames deui diilo deui geuningan upami dinyanyikan ku salah sawios artis nu aduh asa kirang payus gitu raraosan teh ai nasionalisme duka gitu nya ai entengna da kadang-kadang anu sederhana nya lagu teh siga ieu MBK nya terus anu sederhana anu sehari-hari kadang-kadang anu nuju naon istilah nama booming nuju booming di naon dilaksanakeun ku kegiatan ibu-ibu gitu baru dilagukeun geuningan gitu dah sederhana da eta mah istilahna mah upami ngarang teh mah da ngarang mung eta mah nyarioskeun nyaritakeun mah kitu nya nyaritakeun kaayaan anu nuju katinggal sadi dinten ayeuna misalnya gitu eta disebat entengna gitu anu banggana mah nyata anu tadi kaduana panginten da kadah aya etika mah pangintennya etika naon tata krama dina naon rupik kan kedah aya janten urang teh upami naon teu senonoh atawa pemerintah eta panginten dijadi kaduana panginten kedah aya upami naon kanggo kamurang kali panginten kedah aya edukasi lah kedah aya anu naon tiasa dipulungan tina rumpaka antena naon wae oge gitu upami jelas nama tapi dah teu kitu wae da lagu anu nya biasa-biasa oge gitu asal-asalan kadang-kadang anu naon biasa disebatkeun ku barudak sehari-hari janten wah gitu kitu rupina diantawisna teh ayeuna geus salajengna Mang Wan mohon biasana pan aya paripaos pannya uyah tara tes kaluhur dina hartos kadang aya hal-hal anu aya di sepuhna teh sok lungsur gitu ka putra-putu lainna abi bade naros teh ieu dina widang seni nah ngocor kitu tah nya ka para putra khususnya mangga cing saha wae sareng putra teh mohon panginten eta mah diuwihkeun deui kana naonnya istilahna mah kodrat lah nya sobat kodrat ya mah kumargi pan henteu teu sakedik panginten ibu ramana anu dina widangna mohon kahanapna mah putra putrina panginten kadang-kadang seorang guru ge putra putrina aya anu henteu janten guru gitu nya nanging panginten eta mah diuwihkeun deui teh dan teu ngaharepkeun Mang Wawan yen orang kali teh kedah nuturkeun Mang Wawan dina karesep Mang Wawan teu gitu nya mung kan ieu mah karasan unggul karasan unggul panginten tingawitan tinu cika leuwih ka bungsu teh sok sanaos diwagal naon di bagalna teh
da upami punten ye dina seni mah kadang-kadang upami urang ngarah artos teh mah henteu ngalinten teu ngalinten gitu diwagel cinta sok we dina bidang anu sanes geuningan teu kitu kumargi panginten anu tadi teh ya naon uyah uyah mantara TSK Singapura gitu panginten eta mah diantawisna kararasan munggu kararasan munggu tingawitan pun anak tinu pangageungna dugi kanu bungsu teh sami gitu ya teh sami dina seni anu kahiji mah panginten nya anu sicika eta mah diantawisna panginten tos Padawanoh lah tos Padawanoh panginten kaduana panginten upami disebat public figure teh mah panginten naon nya tiasa wae lah sanes sombong sanes lagi kumargi panginten sok sering di anjangan ku artis-artis anu hoyong naon rekaman di studio na gitu diantawisna eta panginten anu bungsu oge panginten ayeuna ngeureuyeuh diantawisna teu difokuskeun kana seni vokal panginten eta mah terus dina seni musik eta mah kana seni peran panginten anu mah gitu tapi da eta mah naon aya paket identik lah masih identik dina seni tah gitu panginten eta pamiasa guaran ya terusna para putrana oge sami ayeuna tilu murang kalih Mang Wawan eksis sami sapertos Mang Wawan dina bidang seni tayeup Mang Wawan di bumi katingal kayak di pangkar Mang Wawan kitunya aya raksukan tayeu kegiatan naon Mang Wawan ieu mah panginten aya pakuat pakaitna sareng pun bojo cing garapan naon ya si ibu panginten ari pun bojo mah kana wedding lah pemilih bahasa lagi namanya janten tetebih lah sareng anu digarap ku Mang Wawan mah panginten margi aya pakuat pakaitna upami aya anu hajat teh henteu tebih eta nu hajat teh ngalaksanakeun dina naon syukuran nikahkeun atawa penyepitan janten anu dipengker acuk panganten panginten eta mah aya pakaitna sareng pun bojo anu ngagarap dina bidang tata rias penganten panginten janten komplitnya alhamdulillah mohon komplit lah pamiseur ieu teh mah cohagna mah mohon punten kumargi kita candi taros babi lingkung seni anu di pupuhan ku Mang Wawan naon Mang Wawan mohon panginten upami dina naon pandal teh mah Mang Wawan mah henteu dina hiji pandal kumargi sadaya pun anak misah-misah benernya misah-misah panginten ketenan upami anu hiji mah di DND Production eta mah anu produksi naon ti kawitan artis-artis anu hoyong eksis weh gitu lah. Keresan mengenai kumpul anak gaduh pandal nyalira atau nanti grup nyalira kami grup namohon. Gitu gaduh grup nyalira atau nanti naon bender nyalira. Terus nu kadua gitu. Yang Fitri gaduh Armega 21. Jantan mengawan oke gaduh tapi gitunya. Jantan upami dihijikeun teh mah jantan biasa dihijikeun oge tiasa berpisah-pisah. Mohon. Mari disebutkan berpisah teh upami gaduh acara nyalira panginten pun anak anu kadua mangawan kadinya aya di dinya aya gitu. Kanten anu kahiji mangawan di dinya aya sami gitu kadang-kadang. Upami sempet teh mah upami karesan naon teu acan aya anu mayuna acarana panginten sok sawadah gitu. Sawadah upami anu di mangawan asli nama panginten anu ti kapungkur pangintennya anu ieu nama Romantika Kiwari. Romantika Kiwarinya. Ya nate nami grup nate gitu. Tah pamungkas panginten Mang Wawan. Mohon. Mangga kumargi ayeuna bade saum insyaallah minggon payun panginten. Mangga Mang Wawan ngahaturkeun. Mohon. Rupina kasadayana anu narongton karasan panginten sakadap deui urang sababaraha dinten deui bade mayunan sasi saum. Nada tawakuf, nada agung cukup lumur siapunten anu kasuhun, tina nondopi kalepatan sareng kakirangan, urang saling mubarkeun bahwa di antawisna pengen sok sanaos urang henteu jarang atanapi awis tepang nanging urang silih doakeun pamogi urang dina mayunanana oge dina tiasa naon ngalaksanakeunana dina waktosna
kalayan lancar, teu aya halangan harungan itu sinareng ieu sareng amal ibadah urang ditampi nu kawasa. Panginten eta. Hatur nuhun Mang Wawan. Mohon Karena waktu sareng guaranana. sami-sami hatur nuhun bisa. Pidoan anti simkuring panginten mudah-mudahan Mang Wawan sakulawargi salamina aya dina kasehatan sareng kalancaran. Amin amin amin. Pamirsa sakitu panginten pidangan karanjang edisi Mang Wawan Hena pencipta lagu di Bandung Selatan. Hatur nuhun kana perhatosanana antos pido-pido salanjangna di channel Rahmat Anung TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.